Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi faddala bani adama bil ilmi wal amal ala jami'il alam. Wassalatu ala Muhammadin sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa ashabihi ya nabi'il ulumi wal hikam. Amma ba'du fa ya ayyuhal muslimun rahimahumullah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yatlubu fihi ilman salakallahu bihi tariqan min turqil jannah. Al-hadis. La ilaha illallah, la mawjuda illallah. La ilaha illallah, la ma'buda illallah. La ilaha illallah, la matluba illallah. La ilaha illallah, la maqsuda illallah. Bismillahi tawakkalna ala Allah, la hawla wa la quwwata illa billah. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim wa atubu ilaih. Fawwidu amri ila Allah, qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim. Qala mu'allifu rahimahumullah wa nafa'ana bi'ulumihi, amin ya Allah ya Rabbal. Alhamdulillah, puja sinareng puji urang sanggakeun ka Zat Allah anu maha suci, anu mana parantos masihan ka urang sadayana nikmat iman sinareng Islam, nikmat sehat wal afiat, sehingga urang masih kene tiasa ngalaksanakeun salasawios kewajiban urang sadayana nyatana thalabul ilmi. Sholawat sinareng salamna mugia salamina didugikeun ka junjunan alam, yakni habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilah ka para kulawargina, para sahabatna, tabi'in tabi'atna, mudah-mudahan dugi ka urang sadayana anu miharep syafaatul uzma di mantenna. Amin ya Allah ya Rabbal. Daramang ibu, alhamdulillah, hari daramang mah. Alhamdulillah, abdi oge damang
saparatosna kamari endong di hotel opat dinten di Tamrin anu ayeuna mah digentos namina Rumah Sakit Abdul Rajin opat dinten di ditu alhamdulillah tos sehat deui berkah ti ibu-ibu sadayana hatur nuhun anu parantos ngadoakeun mudah-mudahan dibalas ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ibu hadirin anu sami-sami hadir, seueur pisan keterangan-keterangan anu ngajelaskeun tentang unggulna ilmu, kautamaannana ilmu. Di antawisna dauhan Allah dina Al-Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim, yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Allah bakal ngangkatkeun darajatna jalma-jalma anu berilmu sinareng jalma-jalma anu arim jalma nu iman sinareng jalma anu ngagaduhan ilmu ku Allah darajatna bakal diangkat. Aya deui keterangan hadis Rasul, man salaka tariqan yatlubu fihi ilma salakallahu bihi tariqan min turkil jannah. Sing sahabae jalma anu ngambah, sing sahabae jalma anu nyucruk kana jalan thalabul ilmi, ngambah kana jalan ilmu, ngambah kana jalan neangan ilmu, salakallahu bihi tariqan min turkil jannah. Allah bakal ngabukakeun kana jalan urang kasur tahu. Ibu angkat ka pangaosan teh eta teh jalan menuju surga teh dibukakeun salebar-lebarna ku Gusti Allah. Kabita ibu kudu kabita, hakikatna mah kitu. Ibu angkat ka pangaosan teh Allah teh mukakeun jalan anu salebar-lebarna kanggo kasur gitu. Bade ngaos bade moal saumihna itunya. Upami jalmi henteu angkat ka pangaosan atuh pintu jalan menuju surga teh teu dibukakeun ku Gusti Allah. Janten jelasnya punya itu kautamaan ilmu dari antawisna kitu. Saha jalma anu ngambah nya nyucruk ngeureuyeuh kana majelis ilmu, maka Allah bakal mukakeun pintu menuju surga. Hargas ibu hadirin sadayana anu sami-sami hadir, mengutip keterangan tina kitab Ta'limul Muta'allim dina masalah ilmu, aya hal-hal anu kedah diperhatoskeun ku urang sadayana dina milari sangkan ilmu eta janten barokah, sangkan ilmu eta janten manfaat. Faslun
fil niyati fi halat ta'allum. Lajeng kana hanca kitab Ta'limul Muta'alim. Pasal dina ngajelaskeun niat dina tingkah keur ngaji. Kumaha wae atuh niatna? Kumaha niat anu bener dina keur ngaji teh ibu sadayana? Summa la budda lahu minan niyati fi zamani ta'allumil ilmi. Summa la budda tuluy misti lahu kasih ta'allum kasih tolib anu nyuprih kana ilmu. Jadi mesti ka anu nyuprih kana ilmu minan niyati tina niat kedah diperhatoskeun niat urang di zamani ta'allum dina waktu keur ngaji. Kumaha sih niatna anu leres? Tah ieu bade dijelaskeunnya. Fi zamani ta'allumil ilmi dina waktu ngaji kana ilmu. Izin niyatu karena ari niat ya ari itu niat teh al aslu eta pokok fi jami'il ahwali dina sakabeh pirang-pirang tingkah. Niat teh ngajadi pokok dina sakabeh pirang-pirang tingkah. Bade ngalakukeun naon bae kudu diniatan. Kudu diniatan. Naon sababna? Liqaulihi alaihi salatu wassalam, karena ayat dawuhan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat. Pastina arisahna pirang-pirang amal binniyati eta tetep kuni hadisun sahihun. Ari ieu hadis teh eta anu sahih. Tah itu sagala perbuatan tergantung niatna. Upami niatna sae maka sae anu digawe nya kitu deui sauwihna. Tah ieu hadis innamal a'malu binniyat teh hadis anu sahih, kedudukanana sahih, bisa dipakai landasan gitunya. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sareng katampi di Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kamin amalin mang pirang-pirang tina amal ya tasawwaru anu kagambar itu amal bisurati a'mali dunya berupa pirang-pirang amal dunya wa yasiru jeung jadi itu amal bihusnin niyati kalawan alusna niat min a'malil akhirah eta di pirang-pirang amal akhir. Naon sababna urang kudu niat sabab aya amal dunya bakal jadi amal akhirat. Sakitu deui sauwihna aya amal-amalan akhirat tapi kalah jadi amal dunya. Aina bisurati amali dunya kamin amalinya tasawwaru bisurati amali dunya mang pirang-pirang amal anu kagambar kurupa pirang-pirang amal dunya ya bu aya amal dunya wa yasiru bi husni niyati min amalil akhirah bakal jadi eta amal dunya teh kana amal akhirat. Naon sababna amal dunya bisa jadi amal akhirat? Naon sababna bihusnil niat mantak saur tadi oge
dah niat na anu sae. Ieu amal-amalan dunya teh janten amal akhirat bisa disampeurkeun jaga jadi amal akhirat ku saena sapertoskeun kumaha amal dunya bisa janten amal akhirat sapertoskeun kal akli tuang nya leres tuang wasyurbi sareng ngaleueut tuang ngaleueut ieu teh amal-amalan dunya bihusnin niyati di akmalil akhirah kusabab ieu amal tuang nya pada melang tuang teh diniatan ku tuang teh urang teh bakal gaduh tanaga bakal sehat sehingga jongjong ibadah ka Allah sehingga biasa angkat ka pangaosan tah eta ku saena niat ieu amal dunya tuang nya kitu deui amal dunya ngaleueut nya ngaleueut teh eta teh amal dunya diniatan sae ku urang ketika urang ngaleueut jadi naon jadi seger gitunya jadi suarana ayaan aya tanagaan nyarios teh gitunya tiasa naon tiasa maos Al-Qur'an nyahanca Al-Qur'an sae niatna wanaumi sareng amal pagawean tidur teh eta teh amal dunya bisa jadi amal akhirat bihusnil niyati ku alusna kumaha atuh nganiatanana eta sare bisa jadi amal akhirat ya Allah abdi niat kolam kanggo ibadah supaya biasa naon biasa tahajud biasa depan subuh tah eta sae niatna wa yasiru bi a'malil akhirah tah nu kitu teh pagawean amal-amalan dunya teh bakal jadi amal akhirat ku alusna niat kartos ibu jadi segala rupa pagawean dunia amal-amalan dunia bisa jadi amal akhirat kunaon ku alusna niat tuang ngaleueut bobo sing sae weh niatna insyaallah mungkin eta amal-amalan itu bakal jadi amalan akhirat ya kitu deui saruihna wa kam min amalin jeung pirang-pirang tina amal di surati yatasawwaru anu kagambar itu amal di surati amalil akhirah ku gambaran pirang-pirang amal akhirat tumayasiru tuluy jadi itu amal akhirat min a'malid dunya tina pirang-pirang amal dunya disuin niyati ku gorengna niat jadi tulis sawihna ibu hadirin sadayana mang pirang-pirang amal anu kagambar eta teh amal-amalan eta teh amal-amalan akhirat tapi kok bisa jadi amal dunya kunaon kusabab gorengna niat sapertoskeun kumaha kal a'mali allati fa'alta ala wajhir riyah sapertoskeun amal-amalan ibu angkat ka pangaosan saleresna mah eta teh naon amal-amalan akhirat tapi aya niatna sakedik dina jero hate ria hoyong katingali ku batur hoyong kasebat rajin
maka kitu amal-amalanana bakal jadi amalan dunia. Kunaon sababna bisuin niat ku gorengna maka di ayeuna ibu sadayana yuk urang sami-sami saekeun dina niatna hartos henteu rata-rata urang nambah rajin teh ayang disebut gatal gitu hayang katingali ku batur gitu nya semangat tapi tenang ibadah naon amina hayu sok naon lakukeun amal ibadah ulah sieun kana ngaranna ria sok we pigawe ibadah ka Gusti Allah amal-amalan ibadah ka Gusti Allah terutamina amal-amalan akhirat sok lakukeun ulah aya paribasa bisi disebut ria teu kain kitu sok we laksana kin oge ria mah bakal tiasa dihapus kunaon ku istighfar sok engkena moal amal-amal gitu ya iraha meureun amal naoge gitunya sok teu nanaon teu sawios kitu bari dibarengan kuria oge teu nanaon kin oge tiasa dihapus kin teh akhirna nya kunaon kumaos tah itu ibu hadirin sadayana lajar wayang bagi ayatnya al-muta'alimu sarang penting ieu kutipan musannif penting naon ayatnya yang niatan saha al-muta'alimu jalma anu ngaji ditolabil ilmi kunyupih ilmu ridallahi ta'ala kana kariduan Allah ta'ala wadarul akhirati sareng lembur akhirat wa izalatal jahli sareng ngalungitkeun bodoh kabodohan an-nafsi dina dirina muta'alim wa ansairil jihad jeung tina sasesana pirang-pirang kabodohan wa ihya ad-dini sareng ngahirup-hirup agami wa iqa al-islami sareng numetepkeun Islam fa inna baqa al-islami maka saenyana tumentepna Islam bil ilmi eta teh ku ilmu wala yasihu sareng teu sah naon az-zuhdu zuhud wa taqwa sareng taqwa ma'al jahli sartana bodoh kutipan ti musannif aya catatan ti musannif wayang bagi penting perniyogi atau warning jadi teh gitunya saur musannif ayatnya al-muta'alim anu ngaji kudu nganiatan kana ilmu teh kahiji niat hoyong kenging ridho di Allah subhanahu wa ta'ala kaduana wadarul akhirah nganiatan jang naon lembur akhirat hayang surgana Allah katiluna wa izalatal jahli niatan urang ngaji teh ngalungitkeun kabodohan an-nafsihi di diri masing-masing niatan bu pamingaos teh ngalungitkeun kabodohan diri wa aksa iril jihali
sareng sasesana kabodohan sehingga anu tadina urang teu apa kurantaran angkat ka pangaosan jantan apa tah eta wa izalatal jahli. Nomor kaopat na wa ihya ad-din ngahirup-hirup agami wa iqa al-islam sareng ngalanggengkeun Islam. Fa inna baqa al-islam naon sababna sanyana tumantepna Islam teh bil ilmi salah sayosna teh eta teh kudu ngage Muhammad dinu ila bilma aya deui moal langgang naon agama tanpa ilmu tanpa harta aya deui kitu moal langgeng Islam tanpa adanya ilmu mantap tumentepna Islam teh salah sayosna eta kedah nganggo ilmu wala yasihu sareng teu sah naon az-zuhud jalma anu juhud wa taqwa sareng taqwa ma'al jahli sarta nabodoh tuh teu sah zuhudna jalma. Ari zuhud teh naon Bu? Ari zuhud teh ninggalkeun dunya teu ningali dunya mentingkeun amal-amalan akhirat. Janten dunya teh teu disimpen dina hate balita dunya mah disimpen dina kepala tangan ya. Dalam arti dunia itu jangan disimpan di dalam hati. Ketika kita kehilangannya akan sakit hati. Lamun dunia disimpan di jero hati, duit disimpan di dompet lain di jero hati. Kumaha disimpan di jero hati? Nah gitu ya. Artos kekayaan disimpan di jero hati damuan biasa simpen mah di dompet anggar we ngalamun duit teh ngeri hati we nya beunang garis henteu cacat teu disimpen dina hati diupami leungit teh ngeri hati komo lamun disimpen dina jero hati sakitnya tuh di sini. Tah tekeni nyimpen dunya dina jero hati. Dah ari dunya teh hina teu kedah diagung-agungkeun, teu kedah disombong-sombongkeun. Ma'al jahl teu sah jalma anu zuhud, teu sah jalma anu takwa tanpa adanya ilmu. Rek kumaha bisa takwana upami teu apal cara takwana leres. Kapanan ari takwa teh imtisalu awamirillah wa jitinabu nawahi ngajalankeun ngalakukeun sadaya parentah Allah nantihan ngajauhan sadaya larangan ti Gusti Allah. Ma'al jahli sarta nabodoh teu apal takwanya teu sah takwanya teu apal zuhud nu kumaha nya teu sah jadi jalma anu zuhudna kahartos. Tah yuk urang sami-sami ibu hadirin sadayana awali semuanya dengan niat yang baik. Insya Allah amal-amalan kita, perbuatan kita akan menjadi baik. Insya Allah. Tah itu geuning aya Bu nya niat ngaos teh aya cenah dina kitab Taklimul Muta'alim anu sok dinadongkeun ku para santri geuning
sok sering ku abdi anu opat perkawis ya apa anu gupingariatan ngaos seurna opat perkawis hiji niat karena Allah ngalakonan parentahna kadoana niat dicetak boroan awak abdi supaya jantan selamat dunia akhirat katiluna muntasimu niat bade lakonan dilakonanku sorangan sareng sadaya rerencangan kaopatna niat ngaos ngahirup agamina Kangjeng Nabi utusan ilahi. Tah geuning ayanya keteranganana di kitab Ta'limul Muta'alim. Sakitu mudah-mudahan aya manfaatna barokah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sateuacan ditutup, yuk orang ngadoa ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa sallim wa barik wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillah, alhamdulillah, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati fiha ma'aduna waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana 'ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbi ij'alni muqimas salati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lil ladzina tabu wattaba'u sabilaka wa qihim adhabal jahim.
ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلى من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا هب لنا من الصالحين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أسألك الإجابة ببركة أم القرآن الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Sakitu anu kapihatur hapunten bilih aya cariosan anu lepat leresna ti Gusti Allah wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq wal afu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.